Orang budak anu masih sekolah kelas 4 SD di Kabupaten Cianjur ngadadak viral di media sosial. Satu tas nyanyikan lagu keur Palestina ngagunakeun bahasa Arab anu diaransemen ulang. Lian ti kitu ngaliwatan lagu anu judulna Satab Ko Al Quds Teh dirina muka donasi ancokeunan Palestina. Ahza Zain Mubarok, seorang budak anu masih sekolah kelas 4 SD anu nyanyikeun lagu keur Palestina viral di media sosial. Ahza lalandihan eta budak nalika diwawancara di Pondok Nirwana, Desa Sirnagalih, Kecamatan Pacet, Kabupaten Cianjur, lianti ngalakonan salat 5 waktu dirina ge teu weleh diajar apalan Al-Qur'an anu diaping ku indungna. Eta anak kedua ti pasangan Muhammad Hasan jeung Eli Livia Nur Syamte hobi ngagambar bandera Palestina minangka wangun kahaatna ka warga Palestina. Kahaatna teh tumuwuh satutas dirina remen nitenan perjuangan rahayat Palestina keur nampa kamerdekaan sarta bebas tina jajahan Zionis Israel. Tina kahaatna ka rahayat Palestina dirina mimiti ngaregepkeun lagu perjuangan rahayat Palestina jeung ngagunakeun bahasa Arab. Kawas lagu anu ayeuna viral anu judulna Satab Ko Al Quds anu hartina ngabebaskeun Al Quds ti Zionis Israel anu tuluy di aransemen deui. Ceuk kolotna Ahza kamampu budakna nyanyi mangrupa bakat asli dumeh tacan kungsi ngajarkeun. Tapi kolotna nitenan Ahza remen nyanyikeun lagu Palestina dina basa Arab tina YouTube tuluy ngamangpaatkeun eta momen ku cara ngaransemen deui eta mangpirang lagu anu diwewegan ku personel ti salah sahiji band. Satuluyna eta video teh diupload kana channel YouTube milik Ahza. Ini dia hanya dengar dari YouTube aja. Dari YouTube terus kita serahkan ke musisi di Cianjur untuk mengeraskan ulang di Dari YouTube karena Ahza ingin menyumbangkan lagu ini ke Palestina. Ahza belum punya penghasilan dari YouTube. Ahza menyumbangkan lagu ini untuk membebaskan penindasan dari Palestina. Sajroning kitu dina eta lagu teh Ahza nu boga cita-cita jadi profesor muka donasi keur warga Palestina. Dirina miharep ku nyanyikeun lagu keur Palestina bisa ngainspirasi batur keur ngarojong warga Palestina sangkan bisa leupas ti Israel sarta moal tepi ka aya deui penjajahan di sakuliah dunya. Heri Setiawan, Bandung TV.